Sapali ulama nyebatkeun dina makalahna kun thalibal istiqomah wala takun thalibal karomah. Pilari ku anjeun istiqomah, anjeun ulah neangan karomah. Gitu. Ieu teh sesuatu anu langki dicarioskeun. Margi seueurna jalmi nyarioskeun ka ulama, ka para aulia Allah teh karomahna. Ibu jaroh ti mana? Ti Pamijahan. Apalan Pamijahan? Eta cenah di Pamijahan baheula cenah caritana. Baheula teh Syekh Abdul Muhyi, kehebatanna Syekh Abdul Muhyi teh naon, di mana rek angkat ka Mekah asup ka guha. Ya gitu nya. Jadi di guha teh aya jalan ka mana? Ka Mekah, terus semuanya. Di Saparwadi aya jalan ka mana? Ka Cirebon cenah cek kuncen teh. Aya jalan ka Madinah, aya jalan ka mana? Ka Banten, eta teh aya. Nah leres, leres. Kanggo tingkatan para aulia Allah mah ulah undur man maqala wala tandur man qala, tapi undur man qala wala tandur maqala. Kane tingkatan urang mah tingali teh ucapanana, ulah tingali jelemana. Kanggo tingkatan syariat mah urang teh nu nyarios teh murangkalih ari sae mah dangukeun we. Ari cariosana awon mah kajen ting kolot tong didengekeun. Itu tingkatan syariat. Upami tingkatan para wali mah dibalik eta teh. Tinggal jalmina ulah tingali ucapanana. Naon margina? Margi ucapanana mah kadang-kadang teu kahartos. Tingkatan para wali mah. Mana tinggal teh jalmina, ulah tinggal ucapanana. Eta makomna para aulia Allah mah. Nu kapungkur pangersa Gus Dur painten nya sering urang nyarios ning ngadangukeun carosan anjeunna teu kahartos eta teh. Pangersa Gus Dur mah. Ya, tapi ayeuna kan terbukti sadaya carosan anjeunna teh. Teu anu meleset, terbukti sadayana. Da para aulia Allah mah kitu. Komo deui tingkatan para wali anu wali Songo, komo deui anu sanesna Syekh Abdul Qadir Jailani, komo deui eta. Komo deui ka Kangjeng Rasul kitu nya. Jadi orang naha orang buat manakibana orang ngamuliakeun kiai, ngamuliakeun waliullah manakiban atanapi jeung nu sanes kantena ngemut-ngemut aranjeunna ninggal khariqul adat teh eta teh ninggal kumaha agungna para wali eta teh langkung-langkung oge ka Kanjeng Rasul. Wali ge kitu komo Rasulullah kitu nya. Kiai ge kitu komo Rasulullah. Nah, jadi ninggal teh Rasul teh naon luar biasa. Sabab ninggal sa ninggal umat naik kitu komo Rasulna. Eta khariqul adah. Tapi khariqul adah eta teh biasa-biasa. Lamun tingkatan ka jalmi-jalmi anu nuju ka Gusti Allah justru janten mawani kahalang. Gitu. Mata kun thalibal istiqomah. Urang tara ninggal upami tema.